Astagfirullahaladzim. Benar tak? Beres maghrib di Istiqlal Ainuker Tadarus. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Malam tahun kadatuan baru masih kamari papan malam Jumaah. Anu tadarus nurut takwa diancol. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Panggung. Jadi hargaan. Cik di maghrib ka isya mah eureun heula atuh hargaan jelema nu keur ibadah, bener teu? Bener teu? Mungkin penting, mungkin pinuh Ancol jeung Monas tahun baruan menjelang jam 12 tengah malam mulai ngararitung mundur 10 detik 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 guaneng tengah penting wah edan. Kau mau di Monas? Cing, kakinya di atas, sing jerungkal tu lemah. Edan, gua blok, pusing. Beres pesta pora, hura-hura, mabok merajalela, maksiat merajalela. Esok-esok Allah ngirim cai ke Jakarta, banjir, gubernur molohok. Ini kiriman dari Bogor. Nyalahkan orang Bogor. Coba lamun orang Bogor ngajar abab. Sorry, aing teu ngirim cai. Hei, sadar euy, di mana datang musibah, datang bencana, ulah nyalahkan batur. Introspeksi diri. Siapa tahu bencana datang karena perilaku kita yang ngundang. Karena ketika datang teguran, satu makan nangka semua kena getahnya. Betul? Salah kaprah jelema dielingan ku kiai ngelawan masing-masing kiai ngunah eta ngomong masing-masing cenah calon kiai nasaruana cek kiai alus mending masing-masing sia capae mandi sia sorangan aya nu paeh mah kiai digugusur kunaon aja salaki maot kiai terus ay masyarakat tos kumpul ngan eueuh nu bisa ngamandian nungguan kiai ceuk kiai ece bejakeun ka salaki ece anu geus maot masing-masing kiai na dendam ok sia lamun eueuh nu nguruskeun eueuh nu ngamandian teu bisa ngamandian teu aku mah yeuh dilelep-lelep ka kula leuhung lamun anakna si mayit beunghar anakna kreatif cek anakna geus eueuh nu ngamandian mah mayit bapak taekeun kana mobil bawa ke mana steam mayit di steam giles seuseuh sakalian ulah make anuk ulah make kanebo metereh garing terus make kit ame herang banget mayit ulah dikubur bawa ka showroom siap kredit mayit gitu. Astagfirullahaladzim. Ngomong sia teu butuh ku kiai ngalawan masing-masing ditinggalkan mah ku kiai kelabakan. Bener tak? Bener tak? Masing-masing kiai ngeunah wae sia masing-masing. Nu doraka mah kuring ieu kiai teu ngarugikeun batur ieu. Ceuk sah teu ngarugikeun batur. Datang mah teguran ti Allah kabeh kabagian rugi. Eueuh tsunami musyawarah eueuh. Sugan ceuk tsunami, belok-belok imah kiai liwat. Teu bisa imah kiai ge beunang kakeum. Kiaina salamet naik tangkal kalapa. Make kolor teu samping ka bawa tsunami ti heula. Untung kolor pageuh. Coba lamun kolorna eta kiai morosot ka bawa tsunami. Eta rek kibar ka mana manuk? Jaba manuk kiai mah mahal. Hese neangan kurungna. Yeuh. Cicing nini-nini kos nu ngartis ya. Geus penting ge mah ulah ngaji lah nyengir wae lah. Geus penting ge bari tiris diajak serius kana panon lompatna kieu. Piraku aing jauh-jauh mah matahan nu sare. Nu teu betah serius teuing pan ngaleos nungtut. Ka mana euceu? Ki heula. Eueuh teu balik deui. Leg-leg jurig di WC. Ieu resiko nangis penting teuing. Kudu dihudangkeun wae.
loba musibah di mana-mana gara-gara perilaku urang-urang kene. Teu ujug-ujug musibah datang lamun eueuh nu ngondang. Lamun eueuh nu ngon? Nu ngebeladageun gunung meletus Allah dengan kekuasaannya. Nu namplokeun cai laut di tengah ka darat jadi tsunami Allah dengan kekuasaannya. Can pernah aya berita sugan gunung meletus gara-gara dikompak ku insinyur. Di gunung aya meletus, meletus paeh insinyurna direwek monyet. Can pernah ya tsunami terjadi sugan gara-gara profesor di tengah laut kokobok. Ayo tsunami, tsunami, tsunami. Paeh profesorna dileg-leg teri. Anu nyieun kabeh Gusti Allah. Maaf, ngan eta kajadian aya nu ngon. Aya nu ngondang. Contoh logikana kieu budak leutik ceurik yang hareup ka bapana. Cek bapak dah kenon jang cerik dicabok pak kusaha kusi aa kulancek nak cek bapak nak nah lancek mana makanya nyabok HP si aa dicekel ku ujang ngerag-rag karena batu belah wajar nunyian cabokan lancek nak tapi nungondang cabokan kelakuan adina nunyian kejadian ieu alam tsunami gunung meletus gempa longsor Allah dengan kekuasaannya tapi yang ngundang adalah perilaku manusia anu geus doraka ka Allah. Sombong ka Allah. Benar? Di mana datang teguran kabeh kabagian. Leres? Untung teu sekaligus ku Allah diancurkeun Indonesia. Lain teu mampuheun, Allah mampuheun. Ngaleungitkeun Indonesia sekaligus menghilangkan Indonesia sekaligus Allah mampu. Kalau lihat peta Indonesia, daratan dan lautan masih luas lautan. Ditamplokeun cai laut, rep leungit Indonesia kabeh. Bisaeun Allah ngayakeun. Tapi kunaon dituntut tsunami pojok belah ditu heula pojok belah ditu gunung belah ditu heula sing meledak dituntut teh sakaligus sabab masih kena aya benteng saha bentengna tuh masih kena aya bapak-bapak daek betah diuk di masjid ti magrib nepi ka isya zikir ka Allah tuh masih kena aya kiai mamawa kitab mapai majelis taklim ngajar umat Islam supaya bener ibadah tuh masih kena jelema benghar daek nyantuli yatim ka pikir miskin berehan tuh masih kena aya santri anu betah diuk di tempat ibadah di pasantren lamun eueuh nu kararitu. Lamun geus eueuh nu kararitu leungit Indonesia euy. Allah bisaeun ngayakeun. Leres? Leres. Makana kudu syukuran kana sok ibadah teh. Seolah-olah urang numpang hirup kana ibadah ieu teh. Mun geus eueuh nu ibadah masyaallah ancur. Makana sing diraksa ieu sing jadi benteng ieu gebyar model kieu jadi benteng. Khusus surade sing dijauhkeun tina balahi. Amin. Khusus nu halal hadir sing salamat fid dunya wal akhirah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal.